أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نعمه لا تحصى وأسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الورى وعلى آله وأصحابه الذين هم نجوم الهدى لمن أراد النجاة في الدنيا والأخرى أما بعد Sawulujening puji nu sampurna deuh pangalem sagemblengna kagungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalayan izin Allah urang sadayana tiasa kempel dina ieu tempat dina raraga beeling kana di Isra sareng di Mi'raj gennana junjunan urang sadaya baginda anu mulia Nabiyuna Muhammad. Semoga harapan dan doa yang kita sampaikan kepada Allah mugia urang sadaya nu hadir dina khususna kasagenap kaum muslimin wal muslimat dina umumna khususon nu ngariung dina peuting ieu mugia salamina sing aya dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan wabil khusus kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustad-ustazah, pimpinan majelis taklim dan pondok pesantren, para kesepuhan, tokoh masyarakat, serta seluruh para pejabat-pejabat pemerintah setempat, wabil khusus ka para kiai, ka para guru, ka para sepuh anu teu tiasa disebatkeun nami hiji-hijina nembung teu ngirangan rasa hormat oge ta'zim sim kuring ka para guru sadaya nu haladir. Urang doakeun mugia guru-guru urang sing paranjang yuswa sing ditambi-tambi barokahna ilmu nu parantos dipasihkeun ka urang dina setiap pangaosan sing manfaat ya robbal. Oke, teristimewa kasadayana para panitia penyelenggara Isra dan Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, tehilam ka pengatur waktu pembawa acara, wabil khusus ka Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, kasadayana jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemudi, santriawan-santriawati, marurang kalih nu alhamdulillah dina ieu wengi urang sadayana tiasa kempel mugia kempel ngariung urang sadaya di dieu singa janten kencukang lantaran kana lungsurna rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Ku abdi didoakeun sadaya nu halal hadir sing paranjang umur, sing ditambih-tambih barokahna, sing ditambih-tambih getol ibadah, sing aya nasib mangkat ka Mekah, tiasa ziarah ka makom Rasul di Madinah, balikna sing kabeli sawah, imahna sing mewah, rumah tangga barokah, milik rizki bertambah, anak soleh jeng solehah, dimana pupus sing husnul khatimah ya rabbal. Salawat sinarang salam tehilam hayu urang sami-sami sanjungkeun ka junjunan urang sadaya baginda anu mulia Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tehilap ka para keluargina, ka para sahabatna, tabi'in jeung tabi'atna wabil khusus ka urang sadayana nu tos ngikrorkeun diri jadi umatna, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sataacan dikawitan abdi rek nyuhunkeun heula izin nyuhunkeun heula widi ti sadaya jamaah nu hadir. Sate acan dikawitan jawab sing kompak lamun engke eusi tausiahna aya anu kasinggung arek ngambek moal. Arek ngambek moal. Arek punduk. Rek ngomongkeun. Rek baralik. Arek hade oge rek baralik mah. Insyaallah kusim kuring baris didugikeun. Nu aya patula patalina sareng ieu peringatan bugi Allah sing masihan taufik hidayah khususna kasim kuring umumna kasadaya jamaah nu halaladir ku berkahna ieu peringatan bugi urang sadayana sing lurus ka Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, kejadian Isra dan Mi'raj baginda Nabi Yuna Muhammad tepatnya 11 tahun setelah baginda Rasul diangkat menjadi Nabi dalam usia 51 tahun 8 bulan 13 hari. Bahkan catatan sejarah pun menerangkan tahun itu disebutnya Amul Hazan, tahun yang sangat penuh dengan kepedihan, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditinggalkan oleh kedua tangan kanannya. Yang pertama, Rasulullah ditinggalkan oleh istri tercinta yang bernama Siti Khadijah, yang membantu perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarluaskan ajaran Islam. Tapi sameme Siti Khadijah janten bojok Kangjeng Rasul, sameme Siti Khadijah menjadi istri Kangjeng Nabi, leuwih ti heula Siti Khadijah teh nikah sareng hiji pamegat nu beunghar nu namina Atiq bin Aiz. Sabada nikah ieu Siti Khadijah sareng Atiq bin Aiz, alhamdulillah dipasihan murang kali hiji. Ieu budak kakarak nyileuk di dunia 3 bulan wafat dituturkeun ku bapakna Atiq bin Aiz ge sami wafat. Jadi Siti Khadijah teh ditinggalkeun ku anak termasuk ditinggalkeun ku nu jadi salaki. Harta paninggalan ti salaki nu sakitu berlimpah lagrakna ka Siti Khadijah sampai Siti Khadijah dinobatkan sebagai seorang perempuan nu beunghar di Mekah. Nu namina janda bari loba duitna, loba lalaki nu hararayang nikah ka Siti Khadijah. Datang deui hiji pamegat nu namina Hallah An-Nabasi. Hallah An-Nabasi ge sami eta ge seorang pemuda anu beunghar. Sabada nikah sareng Siti Khadijah, alhamdulillah dipasihan murang kali hiji. Kakarek nyileuk di dunia na meunang sataun, ieu budakna wafat termasuk dituturkeun deui ku Hallah An-Nabasi ge sami wafat. Jadi Siti Khadijah teh ditinggalkeun ku anaknya, ditinggalkeun ku salaki. Harta nu sakitu lobana, harta nu sakitu berlimpah paninggalan ti Hallah An-Nabasi lagrag deui ka Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah teh nampung kakayaan ti dua carogena anu wafat, hiji ti Atiq bin Aiz, nu kadua ti Hallah An-Nabasi, sampai Siti Khadijah dinobatkan sebagai seorang perempuan pangbeungharna di Mekah. Abdi rek nanya ka ibu-ibu, orang dia jawab sing tarik, ibu hayang beunghar, jawab sing tarik, hayang beunghar, salaki tah pae lah, boro-boro ustad tah pae hirup ge aing marungsing, biasana hirup di dunia masuk aya karungsing, leres ya. Leres ya.
Begitu Siti Khadijah jantan janda dua kali, ayadai nu hayangan ka Siti Khadijah, ngan Siti Khadijah na trauma. Di mana boga salaki deui sieun ditinggalkeun maot deui. Makana Siti Khadijah henteu nikah deui, teras ieu harta paninggalan ti dua suami ku Siti Khadijah digolangkeun, dipake usaha perekonomian, perdagangan, perniagaan, sadayana dikuasai ku Siti Khadijah sampai masuk ka negara Syam, sadayana dikuasai ku Siti Khadijah. Jadi seorang perempuannya beungharnya suksesnya gagah ka Siti Khadijah. Makana kalembur-lembur ge sok aya ning ibu-ibu ngiriditkeun pakaian ka dieu aya. Aya. Lamun hayang sukses dagangna sing mineng tawasul ka Siti Khadijah. Insya insya begitu Siti Khadijah perekonomian sangat luar biasa. Ditingali ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang perempuan yang hebat perekonomian di Mekah sampai dikuasai olehnya. Rasul bebeja tah kanu janten paman anu namina Abu Thalib. Abu Thalib pangwartoskeun ka Khadijah, hoyong pisan abdi ngiring dagang sareng Siti Khadijah. Didaftarkeun tah ku Abu Thalib ka Siti Khadijah, alhamdulillah Siti Khadijah nampi Rasulullah sebagai karyawan milu dagang sareng Siti Khadijah. Begitu dicarioskeun deui ka Kanjeng Rasul, terus dibawa Rasulullah ka Siti Khadijah. Langsung dipasihan modalna, dipasihan daganganna, Rasulullah ngagembol tah dagangan asup ka nagara Syam. Tapi Rasul mah dagangna jujur, Rasulullah mah dagang luar biasa jujur, sampai ka seep daganganna, Rasul mah dagangna ngandelkeun jujur. Lamun di duit rupiahkeun harga di Siti Khadijah 50.000, diicah ku Rasul di Syam 51.000. Lamun aya konsumen anu nawar, Rasul mah tara ngabohong, Rasul mah tara ngawadul. Hayangna harga 50.000 diicah ku Kangjeng Rasul. Sawios abdi mah teu kengeng bati oge, nu penting mah ieu dagangan seep biasa dicandak uih mangga ku abdi diical harga dunungan. Rasulullah dagangna ngandelkeun jujur. Beda jeung umatna. Umatna ba dagang teh ngan ngabohong bae teu eureun-eureun. Aya di dieu nu dagang sok ngabohong. Nu mana jelemana? Tong ditunjuk sing eraeun. Leres ya. Jadi dalam segala hal apapun hayang sukses modalna jujur. Dina dakwah kudu jujur, dina mukim kudu jujur, jadi pejabat kudu jujur, termasuk pemuda-pemudi ge kudu sing jalan lujur, terutama kudu sing jujur ka Gusti Allah. Ulah sok ngabongohan diri sorangan. Betul ini betul. Betul ini betul. Hayang sukses jujur, tong sok ngandelkeun ngabohong. Eueuh bejana jelema sukses hirup di dunia ngandelkeun tina ngabohong. Betul. Oh, betul. Aing mah sok rada sieun aing disentak kitu teh aing nya. Leres ya leres. Leres ya leres. Atuh ibu-ibu ge lamun diajar dagang kudu sing jujur. Ari urang mah pantara nerapkeun jujur. Meuli diajar urang arek usaha, meuli daster di pasar harga 60.000, bawa ka lembur dijual 70.000. Lolobana konsumen teh nawar hayang 60, kumaha ngajawabna? Euceuh, dijual sakitu mah atuh eueuh batian. Pan meulina ge di pasar 65.000. Dah hayang laku kula da ngabohong, sanajan jali tah daster kajual, debikeun ka jadi duit, dibelikeun kana kadaharan, asup kana jero beuteung urang, moal jadi sumsum, moal jadi balung, moal jadi taraga, ngalakah jadi panyakit. Teu beunang kana ngabohongna, anak incu bakal kabagian imbasna hasil mirik rezeki tina ngabohong. Leres ya? Leres ya? Makana ulah sok ngabohong. Betul ini betul. Betul ini betul. Sakitu teh dagang nu gede ayeuna mah geus lumrah. Dagang seblak ge loba ngabarohong. Cengek keur mahal sakilo 150.000, hayang lada ngalakah ngalaan sireum tolol sia. Leres ya? Leres ya?
makana ulah sok ngabohong, apalagi seorang laki-laki yang sedang jatuh cinta kepada seorang perempuan. Tak kau barang PHP kabeh ta eta. Betul ini betul. Betul ini betul. Ulah sok ngabohong, jujur. Ulah sok diterapkeun ngabohong, apalagi dalam mencari perjodohan. Mun ditanya teh ko awena, "Aa, atuh heueus sia maka kabogoh teh kitu piraku monyet manyok kitu." "Aa, aya naon, Neng? Sebenarnya dina hate-hate aya saha sih? Tidak ada lagi nama wanita di hatiku, Iwal Timane." Tong didenge ngabohong. Mun diilik mah hapena gambar bikang hungkul. Benar ya benar. Bahasa nama sehidup semati seia sekata. Bukus nuho'o. Cintanya cuma satu, kadinya doang. Padahal mah ngabok. Hasil tina ngabohong mual ecek. Diajak rumah tangga nauge. Makanya perempuan jangan mau dikibulun sama laki-laki. Carilah laki-laki yang tanggung jawab, yang setia apa adanya. Betul. Betul. Termasuk lalaki ge tongkat tipu ku awewe-awewe caro. Hayo serek naon aing lalaki dibela ku aing lalaki mah ngeunah bae sia. Betul ini betul. Mangkana ulah sok ngabo. Komo deui ka lalaki nu sok resep nyandung. Nyararengir bapak-bapak goblok aing ge beunang. Mun arek nyandung wayahna, elmuna kuasai heula. Bising kilirna kos kumaha, adilna kos kumaha, waktuna kos kumaha. Lamun can bisa elmuna, tong wani-wani sia nyandung mata ajak-ajakan dina hirup teh. Leres teh? Makana diatur ku pikir, lamun kawin deui kana ngora pek parawan saminggu tah. Lamun karanda tilu poe, lain titah izin, dititah nage bebeja kanu kolot. Bisi saminggu teuih bapa terek nikah deui, wani moal bebeja. Dari ka mana Andin? Aduh aing jadi ingat kasih Andin. Ampun aing mah. Leres si leres. Aya moal tah nu wanian kawin deui bebeja kanu kolot, tos kitu aya moal. Mamah, mamah, bapak mual uwi saminggu sabab bapak rekawin deui ka parawan. Hayang penggas hulu dia kuaing cenah paling ge. Leres leres. Ngan lolobana mah sok ngabohong, makana nyandungna teu arareceut. Naon sababna? Ngabohong dijadikeun andalan. Makana jadi jelema mah lamun hayang sukses dalam segala hal, telapkeun kajujuran sanajan perih urang jujur keur di dunya, tapi bakal bagja di hadapan Allah. Saya yakin kalau pejabat-pejabat di negara Indonesia kabeh jujur, ieu negara jadi negara anu aman, moal acak-acakan. Betul. Betul. Aing mah kieu lamun geus dibere dahar heuras kana dikoro. Kamari tadi teh dahar heula di jero, dahar heula cenah heung geus aing dahar heula. Ke beresna dahar deui hayu aing. Sebenarnya mah abdi mah aing ceramah teh tara tuang heula. Abdi mah lamun tuang teh kudu barang bae jeung kabogo. Heuh maksudna jeung pamajikan. Kudu barang bae, makana abdi lamun dahar di dieu pamajikan teh dahar teh asa kaingetan wae. Biasa nama lamun di dia abdi dahar pamajikan kudu dahar deui sanggup di dia, makana kudu disiapkan yang balik. Isya makos nurugi di bedil paling sia cicing bae orang nu ngomong begitu. Rasulullah dagang luar biasa jujurna, dongkap deui ka Siti Khadijah dipasihkeun deui tah hasil tina dagangan Kangjeng Rasul. Siti Khadijah molohok Muhammad geuning ieu dagangna luar biasa seep bae. Abdi mangan ukur mangincalkeun hungkul Khadijah, masalah harga mah abdi teu wantun kudu ngaleuwihan. Sanajan teu nanaon abdi ngaleuwihan tina perdagangan, tapi abdi mah seueur anu ngicalna ka abdi, anu meserna ka abdi, ku abdi teu sok dipasihan harga icaleun ti sarira. Abdi mah teu wantun ngaleuwihan, sok mangga bae Khadijah. Eta Siti Khadijah dikitukeun sapoe dua poe, saminggu dua minggu, sabulan dua bulan, ti bulan ka bulan, ti minggu ka minggu, ti poe ka poe. Siti Khadijah ningali kajujuran Rasulullah nu sakitu luar biasa, nepi ka Siti Khadijah resep ka Kangjeng Rasul. Resepna lain ku pedah nabi, resepna lain ku pedah utusan, resepna lain ku pedah kasepna, tapi Siti Khadijah resep ka Kangjeng Rasul ku sababiah kajujuran. Betul. Betul.
Bebejadaina Siti Khadijah teh ka Abu Thalib. Abu Thalib pangbejakeun ka Muhammad. Kinten-kintenna lamun Muhammad diajakkan rumah tangga menjadi pendamping hidupku, kira-kira daekeun atanapi henteu. Dongkap tah Abu Thalib teh ka Rasulullah. Begitu dongkap dicaritakeun, kumaha jawaban seorang nabi yang sangat luar biasa. Saur Kangjeng Rasul, mangga teuing mamang, mangga teuing paman, arek dijodohkeun mah teu sawios, abdi mah ngiringkeun anu sae bae. Teu mentang-mentang nabi, tapi lamun diilik umatna teh mongkeun. Parawan ayeuna, bujang ayeuna dijodohkeun ku kolot teh harares. Hayang nama menang pilihan sorangan wae. Weh, oh sia eta teh. Leres ya? Nu baheula mah ngajodokeun budak teh tarariweuh. Baheula mah cukup ngajodokeun budak teh di sawah keur macul. Eh, bejana sia boga bikang. Boga bikang aing mah geulis kos nu tadi kori cenah. Tuh. Aisyah cenah boga jalu. Ih, atuh jaluna ge aing ge kasep jiga nu ceramah cenah. Atuh cicing, atuh kudu adil panakotona ge duaan ieu. Leres si leres. Leres si leres. Makana tembongkeun teu fotona, abdi malengos matana ka ditu. Teng Nadia kablah dia ningalina. Naon sababna? Jangan tergoda lagi dengan wanita lain. Menang ngatur eta teh. Leres ya? Leres ya? Nu baheula mah kitu nya geus ari kitu make rek bebeja heula, bebejakeun tah ku kolotna. Neng, neng, kinten-kinten namun ku bapa dijodohkeun kumaha? Kumaha jawaban budak nu baheula? Mangga apa abdi mah ngiringan bae kumaha bapa? Nu baheula mah kitu. Makana rumah tanggana barokah, anakna loba nepikeun kaboga anak incu, kolot pakayana loba, warisan teh bisa diatur dengan rapi, rumah tangga kajen teuing koreh-koreh cok, liuk eueur ragap teu aya neteh semplek tita semplak nincak dikotok ge telenye-lenye acan. Tapi rumah tanggana barokah, naon sababna? Aya doa jeung rido tinu jadi kolot. Kunaon ayeuna rumah tangga loba nu gagal? Kakarak sataun geus ancur, kakarak sabulan geus ancur, kakarak saminggu geus ancur, sabab awewe ayeuna, lalaki ayeuna kararawin lain ngudak sunah Rasul, loba da mah ngudak nafsu. Terus ya, makana lamun kawin kudu ngamalok ka olot. Insya, insya, insya Allah. Eta Rasulullah begitu tos ditawisan kos gitu dicandak ku Abu Thalib depangan Siti Khadijah. Siti Khadijah na hoyong Rasul gen utur gen kumaha mamang. Alhamdulillah Rasulullah menikah dengan Siti Khadijah tepatna dina poe Jum'ah. Makana poe Jum'ah disebutna Sayyidul Ayam, raja na poe. Makana insya Allah lamun diantara anu halaladir aya anu wadalan lahirna poe Jum'ah menang kautamaan tina Sayyidul Ayam, moal nerak kana teluh, moal benang kana pelet. Makana awewe nu lahir poe Jum'ah insya Allah moal kana teluh, moal kana pelet insya. Lalaki gesarwa anu lahirna poe Jum'ah moal kana teluh, moal kana pelet. Pak Ustad ari nu babari kana pelet nu kumaha? Lahir poe Rebo jeung poe Sabtu. Mama seuri, ih urang mah kaning poe Sabtu. Arek saha nu melet sia. Pait. Leres ya leres. Leres ya leres. Karena ada keberkahan tina tujuh poe teh nya eta poe Jumaah. Poe Jumaah disebutna Sayyidul Ayam, raja na poe. Makana Rasulullah nikahna dina kaping poe Jum'ah. Pas pisan dina poe Jum'ah Rasulullah nikah sareng Siti Khadijah. Emang loba kitu nu narikah dina poe Jum'ah? Loba. Makana urang ge lamun baroga parawan, baroga bujang, kawinkeun teh poe Jum'ah. Ari urang mah loba ngawinkeun budak teh poe Minggu. Da lamun sakalian hajat, lamun hajat lain poe Minggu tara aya nu kaondangan pikaduteun bae siapa dipikirkeun teh. Cik atuh pikiran mah ieu keberkahanana tina poe Jumaah. Emang loba kitu nabi nu narikahna poe Jumaah? Loba. Nabi Adam ka Siti Hawa nikahna dina dinten Jumaah, Nabi Sulaiman ka Ratu Bilqis nikahna dina dinten Jumaah, Nabi Yusuf ka Siti Zulaikha nikahna dina dinten Jumaah, Nabi Musa ka Siti Sofuron nikahna dina dinten Jumaah, Nabi Ibrahim ka Siti Sarah nikahna dina dinten Jumaah, Kangjeng Rasul ka Siti Khadijah nikahna dina dinten Jumaah, termasuk Kangjeng Rasul gaduh murang kali nu namina Siti Fatimatuz Zahra ditikahkeun ka Sayidina Ali karamallahu wajha, eta ge sarua dina dinten Jumaah. Bahkan abdi ge anu keur ceramah keur waktu akad nikah teh nyandakna poe
kemis aing mah nyahoanan sia datang henteu ka ditu main beletuk bae dasar orang Cidadap yo leres leres aing mah pake kemis cenah tadi ngomong kudu pe Jumaah hari nu ngomong nah ngalakap poe kemis abdi mata paulan kana nikahna Sayyid Abdullah sareng Siti Aminah binti Wahab sabab ramana Kanjeng Rasul sareng ibuna Kanjeng Rasul waktos nikah teh dina kaping 18 bulan Rojab dinten kemis makana abdi mata paulan kadinya susuganan budak nu dikandung ku bojo abdi teh lahir akhlakna kos Kanjeng Rasul alhamdulillah itu untuk nama kemis muntah kemis poe Juma emang ayah keunggulan adina poe kemis ayah isuk walima berang hajat peting jam salapan bukan amplop jeng kado jam 12 eng ing eng dah smackdown atuh ulang urak teing seteh smackdown pokoknya mah ayah duit piting ya peting etama sabab dimana ngahijian urang dina malam pertama pek nyokotna pek malam Jumaah etang geus ka asup pek Jumaah sabab hitungan bulan Hijriah pergantian hari na teh tina waktu maghrib kaditu eta disebutna poe Jum pek Jumaah makana sok nararikah pek Jumaah insya didoakeun parawan nu can lalaku sing lalaku bujang ogen uncan narikah sing narikah sing marenang jodo-jodo nu maslahat mungguh Allah amin ya Allah ya Rabbal makana ka masyarakat kabeh lamun arek hararajat arek hajat ya ondang-ondang kata tangga kade lamun nyin surat undangan ulah sok make lapat bismillahirrahmanir sabab bismillahirrahmanirrahim inna suratul fatihah menurut mazhab Imam Syafi'i suratul bismillah suratul fatihah bismillahirrahmanirrahim ka asupkeun ayat anu pertama lamun di mana eta bismillahirrahmanirrahim ditulis ku urang dina surat undangan pek dibikin kata tangga atanapi kadulur baraya anu diondang ku urang kabeh begitu beres dibaca digolerkan dicook ku budak katincakan kalengkahan kaasupkan kana tempat sampah komo nepi ka diasupkan kana tempat anu najis dihijikan jeng perkara anu kotor urang kaasupkan jalma nu ngalecehkan kana ayat Allah makana lamun arek nyen surat undangan tong sok make lapat bismillahirrahman cukup jeng deui ulah sok turut mengundang loba teuing ima turut mengundang kuasa RT diasupkeun ka abah turut mengundang bapak anu bapak anu bapak anu bapak anu geus atuh undang bapak-bapak kitu we geus leres ya leres leres ya leres jeung deui tulisan di handapna kasadayana dararatangnya ulah henteu ditunggu titik geus kitu leres ya leres ya tapan urang tengke ka undangan begitu narima surat undangan ucapkeun insya mugia Allah ngeresahkan abdi tiasa sumping karena acara akad nikah ucapkan insya Allah besing can nepi karena waktu eta urang geus dicabut nyawa betul makana ucapkan insya insya Allah tapan di tempat hajatnya sok disadiakun aya tenda dihias jeng tempat panganten disadiakun tuangan kadaharan segala rupa ayah aya cau aya cai aya canut rendang sate soto sangu termasuk nusanesna aya kue ali aya kue bugis aya itu jeung ieu aya baso sing inget nu hajatnya diakeun ka daharan kabeh di tempat hajat pikeun di dahar di lokasi nu hajatnya diakeun ka daharan teh pikeun di dahar di lokasi. Lamun aya ibu-ibu iseng ka undangan nyokot cau dua siki. Nyokot kueh diasupkeun kana tas. Pek teh kuehna dibawa balik di daharna di imah eta kueh tinu hajat dicokot tanpa minta izin tinu bogana hukumna gasap barang anu gasap haram asup kana jero beuteungna ge. Sia. Ayo saha nu sok nyokot kue kana atas. Ah, si anjeng nyira sia utahkeun deui sia. Ah, ulah gagabah. Barang tepira mah tak nyilakakeun di poe kiamah mending kana ulah. Betul. Komo deui ibu-ibu nu sok nyokot daging di dapur lamun asa.
tuh bebeja majarkeun teh nyokotna ngasaan ieu mah ngasaan masa keureut eta ngasaan ari sia mah nyokot rantang di wadahan dibawa balik eta mah lain ngasaan nyolong sia leres sia leres nitahna teh ka budak deui dak cenah ka dieu pangmawakeun ka imah-imah tong kanyahoan kuno hajat budakna teh leumpang hareup penuh hajat ning cap cangkang jauh tigeledag murudul eta rendang teh kana beuteuh. Na'udzubillah amin. Amin. Kula abdi emut kene cariyosan guru keur mah santren kumaha? Kade santri abi di mana kala luar di kobong ulah sok make sendal batur sabab make sendal batur teu bebeja hukum nagasab sendal sifatna dipake cau sifatna didahar nu dipake ge teu meunang komo deui anu didahar betul betul makana ulah sok nyokot. Lele, iya lele. Ulah sok cuka cok. Terus make keundangan, make keundangan makanan. Kayaknya di surat undangan dia ditulis dilarang membawa tas. Terus, eta penyakit nama. Tas pa gede-gede, padahal menyokotan sih jadinya. Cek ibu-ibu teh, Pak Ustadz mati Bogor ngan ka ibu-ibu. Coba bapak-bapak, benang gua yang bapak-bapak kayak kalem iya. Bapak-bapak sok diundang tahlil di imah tatangga. Beres tahlil geus ngadoa sok dikaluarkeun kue dina piring. Begitu geus ditembrakeun dihareupeunana, kade eta kue disadiakeun didahar di lokasi. Ulah sok makan di anjeun kana becek pisan. Di mah becek dicokot dibukakeun tali karecekna, di acukeun. Asmakna, milingna, gelahna, asmakna, lokona abi ka badok jeung kitu mah. Ulah lamun geus bebeja Kang ieu kue nu ditembrakeun meunang teu dibawa balik ceuk nu ngondangna heug bawa teu nanaon bawa model ayeuna ieu aya di dinya kue loba di dinya ceuk panitia tong dibawa ulah dibawa ceuk panitia bawa heug wae rek parebut ge pajorong-jorong heuh geus aya izin ieu betul ini betul ini betul ini betul. Makanya mau ngawinkan anak teh cokot poe jum poe jum poe jumah makanya Rasulullah nikah dina dinten Jum'ah. Alhamdulillah pernikahan Rasulullah dengan Siti Khadijah diberikan 6 putra putri. Alhamdulillah dengan Siti Khadijah ayah nyarios iya ka Kangjeng Rasul. Ya Rasulullah kalau engkau butuh, kalau engkau ingin dana untuk perjuangan agama, silahkan kau habiskan semua hartaku untuk perjuangan agamamu. Walaupun habis, aku ridho wahai Rasulullah. Di dia ayat tepa majikan gitu. Ayat mu. Duh, kan kama majikan ngomong. Kata lang inak iya. Bapana. Atuh, suara ibu-ibu mak itu piraku. Bapana. Asyuh, nak matai. Bapak kulat kadieu sakedap aya naon kadieu aya naon sih lain pan ieu teh keur usum corona gawe atuh henteu PSBB dari Jakarta na ge teu meunang keur aya PSBB bisingna bapak hayang jajan mangga yeuh mamah boga gelang 10 gram jual pake kawin deui aya moal aya moal heuh jeung aing ge moal aya betul ini betul betul ini betul. Tapi Siti Khadijah malainkan ukur 10 gram. Siti Khadijah masa daya harta nu dimiliki ku Siti Khadijah pakai untuk perjuangan agama. Aku ridho wahai Rasulullah. Nepikeun kabeak-beak hartana eta Siti Khadijah keur arek wafatna Siti Khadijah harewos ka Kangjeng Rasul. Ya Rasulullah, kalau nanti masa hidupku di dunia sudah habis, aku minta rida sorban yang engkau pakai dipakai untuk menutupi jasadku saking ku beak-beakna harta teu aya deui keur peseureun. Leres ya? Makana begitu Siti Khadijah wafat sedih Rasulullah, cerik Rasulullah. Cicing Rasulullah nyakcelakeun cai panon ka pendak jeung sahabat dicilikeun cai panon ditanya ku pengikut termasuk nyakcelakeun cai panon ceurik Rasulullah sedih. Dugi ka Rasulullah teh ditaros. Ya Rasulullah naha make nangis wae aku teringat akan kesolehannya daripada istriku yang mulia Khadijah. Ingat bae Rasulullah. Beda jeung umatna.
palebah ibu-ibu salakina maot ceurik teu eureun-eureun, tapi palebah indungna nu maot salaki teh dalalicing mah da mah. Bener ya? Ibu-ibu mah panyaah ka salaki teh, Pak. Nyaah. Saking kunyah duit balanja kurang ngabeduh dua eta teh. Bener ya? Bener ya? Salakina maot pamajikanana langsung. Tanya ku tetangga, "Eca ku naon?" Salaki pae. Eca di pae mah ulah dicengcerikan. Ucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun, doakeun Eca ulah ceurik. Ingat ke malam Jumat kamari ditaekan kene. Atuh pan kamari mah hirup kene. Sok nyengcerikan nu enggeus. Kuatun maut nate jam 2 puting, neang amil rek di mandian. Begitu di mandian ku amil di halangan teng di mandian ayeuna tiriseun. Maknya aya mah tiriseun sia teh. Heh, lamun teu ieu pan kagok batur arek nyolatkeun, arek ngajikeun kagok. Beusing napan nu jarakna jauh mah ngalayan kana beusing hayang langsung nyolatkeun ari geus di mandian mah pan genah. Geus dibungkus geus rapi mah. Nyingkir-nyingkir. Ulah. Amil kesel, dak ringkus, di ringkus tak awewe, udah hesek meureun. Oh, urna di mandian, geus di mandian. Tong make cait tis. Cek amilna ku aing di leo bisa kalian make cai panas aing mah. Ini ku riweuh aing mah. Bawa ke tengah imah dibungkus. Tong make lawon bodas. Atuh piraku make karung mas ya teh. Oh, ngana maun, ha? Riweuh. Taekun kana pasaran dibawa ka masjid disolatkun ngodaguan diharupun masjid cek amnya teh lebay setan akhirna dibawa rek dibawa teh ulaheun rek dibawa ka makam ulaheun dihalangan tong dibawa hayang milu amil kesel naik si hayang milu maka luhur akhirna ditaekun pamajikanna di luhur pasaran di buarawak ku masyarakat eta pamajikanna di luhur heuh heuh ngeunah leumpang meureun dibawa ka makam geus nepi ka makam hareupeun liangna hayang milu ku amil jorongkeun milu sia ka handap ka ditu ari geus dihandap amil sieun hayang naik deui ari sia tadi ngomong palebah awewe mak itu nyurik tapi palebah lalaki pamajikanna maot biasa we ditanya ke ku tetangga Kang bejana cenah pamajikan maot emang ho kamari paeh nage cenah Akang sedih teu biasa wae emang eta mah rada radio butuh cenah gandeng di mah ku aing didoakeun cenah paeh alhamdulillah cenah dienggrin make racun tikus paeh cenah eta astagfirullah alit lalaki mak itu tapi awewe mah moal. Tapi Rasulullah masa balikna cerik Rasulullah masa sedih luar biasa. Keur masa sedih Rasulullah ditinggalkeun ku bojona, ditinggalkeun ku istrina dina taun eta keneh Rasulullah dikantunkeun ku Abu Thalib. Saha Abu Thalib teh paman Kangjeng Rasul adina bapa. Sabab Rasulullah gaduh aki namina Abdul Muthalib ngabogaan istri jumlahna aya genep. Pak Abdul Muthalib mah istrina genep. Pak, genep. Unang mah hiji ge begak. Nya jerewet deh. Abdul Muthalib mah genep. Genep. Unang mah hiji ge jerewet. Bener ya? Nikah pertama kali Abdul Muthalib teh sareng hiji istri nu namina Siti Aminah binti Amrin Al-Mahjumiyah. Lahirlah 3 putra, 1 Sayyid Abdullah, 2 Abu Thalib, nu katilu Zubair. Sayyid Abdullah nikah ka Siti Aminah binti Wahab, lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Thalib teraina Sayyid Abdullah, anak kedua dari pernikahan Abdul Muthalib dengan Siti Aminah binti Amrin Al-Mahjumiyah, lahirlah anak yang kedua nunamina Abu Thalib. Tah Abu Thalib teh mamangna Kangjeng Nabi Muhammad. Makana Rasul mah keur lahir ka dunya teh teu amplok pisan jeung bapa can pernah ningali Sayyid Abdullah sabab dina kandungan 2 bulan kandungan Siti Aminah binti Wahab
Sayyid Abdullah ngantunkan Siti Aminah termasuk ngantunkan daripada Kanjeng Rasul. Maka Rasul lahir ke dunia dalam keadaan yatim. Teras Rasul diurus kusaha kunu janten aki nyaeta Abdul Muthalib dugi ka usia 8 tahun. Usia 8 tahun Abdul Muthalib wafat, Rasul diurus kunu janten mamang nyaeta Abu Thalib dugi ka nikahna sareng Siti Khadijah. Tah Rasul kersedih-sedih tadi tinggalkan kunu jantan istri kersedih-sedih nak nguping Abu Thalib wafat sedih deui Kangjeng Rasul balilihan cerik Kangjeng Rasul kerma cerik sedih Kangjeng Rasul datang orang kafir ngaganggu ke Kangjeng Rasul mitnah nyaci maki ngarogahala termasuk areka bunuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul nata benang-benang rek dibunuh sahabat-sahabatna loba nu tumbang dibarunuh ku orang-orang kafir termasuk pengikut-pengikut Kangjeng Rasul loba anu disiksa dicaci dimaki ku orang-orang kafir. Rasul ningali kadoliman samodeo kitu dihijrahkeun heula ku Rasulullah ieu para sahabat termasuk para pengikut ka wilayah Habsah atau Ethiopia. Terus Rasulullah ikhtiar ka wilayah Taif di sana ada kabilah Bani Saqif masih sepupu baginda Nabiuna Muhammad. Rasul angkat kata Ibn Tenyalira tapi Rasul direncangan ku anak angkat nanunamina Zaid bin Harisah. Sesampainya Rasul di gerbang Taif luar dari dugaan. Rasul datang bukan dirangkul malah dipukul. Rasul datang bukan disambut malah disambit. Dilempari oleh pemuda-pemuda Taif. Tidak sedikit darah segar pun keluar dari pelipis yang mulia. Baginda Nabi Yuna Muhammad. Aradun Bashariyah. Rasul mundur setapak lalu berteduh di bawah naungan pohon anggur lalu mengangkatkan kedua tangannya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma inni ashqu ilaika dhufa quwwati wa hawani ala an-nasi ya arhamar rahimin. Amin. Atuh sia teh bangkeur ngadoa. Ari ngadoa mah ngajawabna. Lamun tadi ngadengekeun qari'ah termasuk qori nu kadua ngajawabna. Allah lamun ngadenge dangdut tobat. Yah, amin babarengan didoakeun nu aminah tarik sing beunghar. Sok latihan 1 2 3. Amin. Eh, aing mah. Amin. Sing tarik atuh teh 1 2 3. Amin. Ah, kitu sing rada maksa amin teh. Yo mah amin teh dek-dek teu kajeun amin. Nah, sing tarik amin sok ah latihan deui 1 2 3. Amin. Ah, kitu jadi malah ikatnya dicatet teh langsung. Coba ima amin, cok malaikat ya, sanggup kayak nulis nage. Terus ya. Allahumma inni ashku ilaika dufa quwati wa hawani ala nasi ya arhamar rahimin. Anta rabbul musta'afina wa anta rabbi illa man takiluni illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ya Rabbal. Ya Allah, aku mengadukan nasibku kepadamu tentang kelemahan kekuatanku dan kehinaan di mata manusia. Ya Zat yang Maha Kasih Sayang, Engkau adalah Tuhannya orang-orang yang lemah dan Engkau adalah Tuhanku. Kepada siapakah sebenarnya Engkau menyerahkan aku ini? Jika tidak ada kemurkaanmu kepadaku, aku tidak akan pernah mundur setapak pun untuk membela agamamu. Alhamdulillah. Karena doa Rasulullah itu mustajab telila datang malak Jibril cek Jibril Muhammad. Lamun anjen ngijinan, anjen ngawidian, ku kaula bakal dihancurkan eta orang-orang Taif. Tapi sifat baginda Rasul tidak terbesit di dalam hatinya. Walaupun sifat cuman salewat, hayang ngabalas kajalma-jalma nu zalim. Karena Rasul mah ngabogaan sifat wasimatuhul gufron. Watak Kangjeng Rasul mah hampuraan. Makana Rasul mah moal nepikeun ka hayang ngabalas malah Rasul mah ngahampura ka musuh. Alhamdulillah. Brio ulah pipilueun ieu mah masalah kami manehna ngadolim ka kami sabab teu nyahoeun kami teh saha mending salira balik deui ka Gusti Allah.
itulah Kangjeng Rasul. Emangna pemuda aya nu ngagebugan di lembur batur bebeja langsung ka lemburna. Kunaon eta beungeut jiga kacapi kitu? Aing digebugan. Kusaha? Aing tarik unin ka imah awewe kajugat ku pemuda didinya ditakol. Ngalaunan nakol namangan pake martil aing jadi. Usah bengecem begitu, gos, kodoh, aing nyokot ala linggis, lima. Bener, nyokot linggis, nyokot parang, nyokot bedong, serang, dibakun kabeh. Ari Rasul mah teu kitu, sakitu teh malak Jibril, nu nyuhunkeun anak ku Rasul ditolak. Makana urang ge ulah sok musuhat, ulah sok parase. Yes, yang sudah mah sudah aja, jangan suka berlanjut. Betul? Ulah sok musuhan, ieu mah musuhan jadi hate tapi ka maot ge moal hampura. Astagfirullah. Ka surga nu manehna bae. Leres ya? Hampurakeun bae nu geus mah geus, nu penting ulah kitu-kitu. Ku Rasul dicarek. La tabaghadu, janganlah kalian saling bermusuhan, wala tahasadu, janganlah kalian saling hasud. Wala tadabaru, janganlah kalian saling menjatuhkan, malah Rasul nganjurkan ka urang sadayana. Wa kunu ibadallahi ikhwana, hendaklah engkau menjadi hamba Allah yang berkeluarga. Wala yahillu li muslimin, tidak boleh satu muslim manapun ayah zuru akhahu qoko salah sati ayam, nyicingkan keluargana, nyicingkan dulurna, nyicingkan sesama umat Islam liwat titik lupoe. Makana orang umat Islam ulah sok musuh, kudu sing alalak. Insya Rasul beres dirinya ngadoa deui, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah berikanlah taufik dan hidayah kepada kaumku, mereka melempari aku, mereka belum tahu siapa sebenarnya aku ini. Atas jasa keikhlasan baginda Rasul, atas jasa ketawaduan baginda Nabi Muhammad, akhirnya Allah mengutus kembali kepada malak Jibril, Jibril jemput Muhammad untuk di Isra dan di Mi'rajkan. Alhamdulillah. Jadi Rasulullah di Isra jeung di Mi'raj teh keur sedih-sedihna Kangjeng Nabi Muhammad. Arek naon Allah nge-Isra jeung nge-Mi'rajkeun Kangjeng Rasul? Rek masihan tugas kewajiban, nyaeta migawe salat sapoe sapeuting 17 rakaat dibagi 5 wak. Sub, zu, as, mag, is. Subuh berapa rakaat? Zuhur, asar, maghrib, isya. Coba jawab ku kabehan. Pang sangek sangek nak, pang wegah wegah nak di pigawe. Waktu nu mana? Sub, jeng ju, jeng as, jeng mag, jeng is. Waduh, jadi kabeh kia inga. Makana solat na awal waktu. Ibnu Mas'ud naros ka Rasulullah, ya Rasulullah, ayul amal ahabbu ilallah. Ya Rasul, amal apa yang paling dicintai oleh Allah? Rasul ngawalar, sahur Kangjeng Rasul, as-salatu ala wakti haknya eta salat awal. Lamun kadenge di masjid anyar, nuna minaman, niteh musholah al hidayah. Kakarak biya diresmikan, mugia sing pinuh ku salat berjamaah, amin. Gagah imam musholahna buadak, mudah-mudahan nunggu siyanana sing lupa. Imam nuaan we, imam hula pemain tetap unu ganti. Cik atau lobaan dan musholah nangis anyar iyo insya kadenge di musholah al hidayah kehola ulah soknya nyahwana aing nunjak kelemik nah si etam yang berdak berduk bahaya suara naon mik ditiup beduk cina siapa iya nula liar dan nukir. Maknya ya penceramah di Bogor memanggul beduk saya tetap mikir. Celenggeng suara ajan kadenge. Allahu Akbar, dia nu boga parawan langsung ngaindung ngacukeun tarik calon mantu kudak naik ajan ieu mah ajan teh tiba heula pemain tetap we
makanya setengah opat namun ayo ngahudangkin di musholah karena sapeker ulah sok ngararambek kudu untung sok ada yang ngepan hudang hari geus hadar udang mah hadar es deui atau tarari bradeui masyarakat tidak dititah itu mah karunya pan aing geus kolot mah ulah sina kol beduk nyekel koh kol na oge ya nyekel panakol na pan beurahateun geus kolot mah awak geus bongkok kuntu tinggal duan hiji geus unggar deui nyekel panakol beduk ari bedugna sameter kali sameter na kol beduk di sang harupan bari kitu ayo buladak teu balik deui kana tarangna dengan jengkang batur pan karunya hari teh hudang wenu ajan nyeri-nyeri ge hudang we padahal mah benjol sagede kacapi tarangna teh asup ka jero masjid dibuka we etana langsung di setel sen aktifna ka tembong we kebari kadenge loba anak beuritan cetrek kuy anak beurit murudul kabe celenggeung teh aki-aki ajan bengek we aing mah ajan teh anggeus ngagoler heuh cik atuh anak muda na geus kolot na tong sih titah ajan titah ngadengekeun ajan karunya geus kolot hayalah solah ge sok paling pang hayang ngalapala cek RTT atuh ngala we bahayang pala mah kudu gogorowokan di masjid ai ajan poho deui eureuna hulang huleng kumaha cina ieu la ilaha illallah wa Allahu akbar Allahu akbar walillahil ham jadi takbiran udah geus kolot cik atuh anak muda na insya mongpong iya musholahna geus gagah ya sok anak muda na azan insya anak muda azan waktu subuh make suarana meni halimpu hayya subuh nu ajan budak ngora make lagang kos kitu yakin masyarakat teh tibra kabeh siap nu teu ngeunaheun ge teh hudang komo ngeunaheun leres ya leres makana ya ibu-ibu coba bu jawab si Tarik bu astagfirullah serem aing beladinya mah piking belahnya piking aing mah coba beladi ya ibu tah beladi mah rada garelis beda gura beladi ya bu oh tingali Allahu Akbar patut woi coba sok nyadiakeun pakaian pikeun sholat tetah kasalaki sama di alam gua aing kos kitu coba pak jawab sok disadiakeun tara ku pamajikan kamana wae ya sadiakeun sing gagah begitu datang kadenge waktu ajan langsung digeruan salaki pak eh naon netepan naon netepan teh sholat menewakan nyaho netepan acak eta pakaianan nata iya sontok nata iya oblong nata iya baju nata iya soroban nata iya sendal nata iya minyak sewita iya tajo koropak nata iya wagah aja sok ngomong wagah sekali ini di bedil ya langsung kirang bara di mandian helama masuk ke mandian salaki ayo kali-kali mandian budak ya lamun di mandian geus kasep masuk loba nu mangku atuh sugan desa laki geus kasep loba nu mangku leres iya panggil pak hayu minu aya noh mandi dibakan ku mama bawa ke kamar mandi bukaan pakaian nana sok angkat pandangan angkat sok buka lancingan anak porosotkeun ngalaka ngomong i tos uluan meni angeng iu nyana meni ngeng uluan iu yang oleh kobla nyana iu mau cicing deh sana oleh cicing iu oleh kobla sok naguk mandi antah pake sabun Lake Boy awe sabun Lake Boy pake sinjui abe rada oreo saeutik teu nanao ah cenah eueuh teuing mah sabun gandu geus bersihan sirahna make sampo sing bersih
make rejoice. Awa rejoice make clear mental beh tiis tak otak salah kita. Awa uting mas sunlight bisusut si otak nang. Mandian beres mandi sok dititah bapana mangga ta abdasna di dinya wudu na dinya mamah arek nyiapkeun pakaian anak lompat langsung ka kamar salaki sina wudu ngan kade lamun salaki geus boga wudu ulah sok dicabak di ku pamajikan sabab paantelna suami istri mantak kabatalkeun kana wudu dicabake ulah komo di kucumel mah sia ulah datang teh ka kamar indungna geus nyiapkeun aya samping BHS BHS heueuh maksudna samping nu BHS teh eta eueuh teuing mah sapira sapira eueuh teuing mah atlas ah cenah teu boga geus we samping nu pangkolotna di Indonesia samping naon wa di mor teu naon bener sabab BHS ge pernah uak ka wa mor mah pangkolotna wa mor mah eta geus beres disadiapkeun sontogna menyak seungitna pakeanana sagala rupana salaki teh datang memake anduk beres mandi jeung wudu di kamar mandi mamah kumaha deui ka dieu mamah kumaha deui tadi dinya ngadapang heula. Nah, make ngadapang sagala. Make minyak kayu putih heula sok asup angin teh kaopat. Minyak kayu putihan heula. Supaya seger awakna make bedak heula beta araratel kirang bara make pempes mah bisi ngising di musola sia. Beres teh dangdanan ulah poho pakaian sontog dang geus sontog pakaian deui oblongna beres oblong pakaian sarung. Sina pageuh tas samping teh ulah sina merosot. Make sabuk, eueuh sabuk mah tahira pia jadi. Make kaluhurna baju koko ulah poho make sorban. Makana sorban teh lain ciri kiai bae kudu make sorban urang ge jelema nu awam lain santri lain kiai lamun salat teh make sorban boga pahala ganjaran 27 derajat ari urang masyarakat nu sok cara romel teh masyarakat aya jelema tukang kasawah mah make sorban salat diparoyokan kakarak ilumpang arek kamu sholah ngaliwat harupun imahna langsung dia cie cie jadi abu yayo astagfirullah ulah doakeun alhamdulillah gusti saya tamah geningan ka Mesir ge salat teh geus daekeun make sorban kitu lain di aromongkeun ni disebut abuya atuh batur erhaeun leres ieu siapkeun beres di dinya Pak Ustaz geuning kudu make sontog pan urang mah ahli udud leres urang mah tukang ngarokok beusing rokok teh metel barana kana samping bolong pas dina palebah nu kudu katenon nu kudu katutup oratna katembong oratna sabab teu make sontog teu sah salatna sabab syaratna dina salat wayahna kudu katutup orat mana batasna bujal jeung tuur pikeun ka lalaki makana bujal jeung tuur lain orat eta mah batas orat makana make sontog dileuwihan sontogna malayatibul wajib ila bihi fa huwa wajibun makana langsung leuwihan seutik ka handap sontog ngaranna make sarung supaya naon di mana samping bolong kahalangan kana sontog anu dipake katembong mah oratna moal sabab geus itiat hati-hatina urang make son kahartos ulah sok salat teu marake cangcut sia imah salat cangcut henteu calana henteu lalaki salat dina talupuh gucal gecol pake ngait kana tulupuh ngaguik teh aduh hu akbar cenah jadi salah udah kagencet nu handapna di badawasian soek diantepkeun perih gucal gicel gucal gicel salakina liweh pamajikanna liwat ceuk pamajikanna beda salaki urang mah salat bagi meni ceurik padahal mah ceurik lain sedih nyeriun eta na kapencet leres ya leres ya pakaian sonto pakaian sorban ulah poho susur tempelkeun dina kantong sakuna bejaan ku pamajikan teh bapak sholatnya supaya mundel pahala ganjaran anak ulah pohonya meme sholat nyusur helak kosok tara Pak Ustadz sina uwe susur na uge make nu seset seset tena naon iya keseset kitukun tena naon Pak Ustadz sina pan make Pak Ustadz ku macan namun make tai ucing garing heg haris kuat mah basuh nage melengin kamu digenges garing pakaian deh beres tidinya ulah poho marake peci iya peci teh dipake makana bau pemuda buukna ulah cangcuter teuing. Ieu mah kotong ngambay ka dieu buuk teh. Kade ulah pondok we buukna urang mah pan Rasul ge rambutna rapi ya khusus syarahu wa yataziru ala wasati. Rambut Rasulullah itu rapi, teu acak-acakan. Heuk bae gondrongan kudu sing rapi. Ieu mah gondrong jiga sayang tawon, sieun aing mah ningalina ge. Sing rapi make peci, sing gagah, ieu sing rada dibukakeun naon arek salat mah kade we buuk aya nu ngambay beusi ngahalangan kana angka hata sujud anu kudu wajib antolna. Tah ieu teh kudu kabuka. Beres kabuka geus kitu, wayahna ta urang tunjukkeun ku pamajikanna teh. Pak, kulaan mama. Itu musolahna anyar keneh jeung salatna di ditu berjamaah jeung nu sanes.
Mangga atuh lempang salakina teh ka masjid. Ulah poho asup ka musola teh dahulukan kaki kanan panerikeun sampean anu kencak. Dahulukan kaki kanan boga pahala ganjaran ngamulyakeun ka masjid sabab urang asup ka jero masjid ngaheulakeun sampean anu kan nu kanan. Nu teu meunang teh dibarengkeun. Hay mangga bejaan bae aing. Hay dibarengkeun mah ulah. Ima asup ka musola ngajol. Cek DKM teh beuh jamaah pocong anyar datang cenah ieu. Ulah dibarengkeun. Beres eta urang asup ka masjid. Geus asup ka masjid teh tinggalian sajadah beusing aya teh cak-cak anu lagrag can kabersihan ku DKM. Beres geus dibersihan langsung urang teh ulah poho. Salat tahiyat masjid heula lamun urang arek Jumat komo tah. Salat tahiyat masjid. Beres salat tahiyat masjid geus uluk salam kanan jeung ka kiri langsung urang niat i'tikaf nawaitu tuan attaqifa fi hajal masjid niatan dina jero hate niat abdi i'tikaf di jero masjid karena Allah sanajan teu babacaan teu maca Quran teu shalawat teu tasbih teu tahmid teu zikir teu tahlil urang geus boga pahala ganjaran i'tikaf di jero masjid ari urang mah kumaha marangkat salat Jumat mah jam 10:30 ngan lain arah rasup ngarakah narah ragok di teras masjid udut siat teeren-eren leres siat leres pijen udut nak laksanakan sholat itikaf unggal poe teu bisa saminggu sekali mangfaatkan orang itikaf di jero masjid insya insyaallah beres dirinya kadenge kumandang azan Allahu akbar Allahu akbar langsung ucapkeun tah kudu ngadenge teh arek kana speaker kadenge di imah atau kudu di jero masjid langsung ngucapkeun marhaban bil qail adlan marhaban bis salati ahlan 1000 kasayan termasuk diangkat 1000 derajat ku Allah Subhanahu wa taala di mana hamba Allah ngadenge kumandang azan ngucapkeun lafal marhaban bil qail adlan marhaban bis salati ahlan ari urang ngadenge azan lain ngucapkeun kitu ngalakah ngagorowok geus ajan deui wegah aing mah. Leres ieu? Leres ieu? Sok laksanakeun salat. Beres urang salatna begitu geus kadenge iqomah Allahu Akbar Allahu Akbar. Buburu urang langsung ambil sapang hareupna. Geus asup di sapang hareupna ulah poho ngajegangna ulah gede teuing. Kodro Sibril kira-kira 1 jengkal. Ulah ngajegang teuing meakeun tempat. Ieu mah budak-budak cinggir batur. Wajuh kau tu ngajigang ngajabak beri haru. Ulah Kodro Sibrin ulama pikir mangges ngatur Kodro bahasa nage kira-kira Kodro Sibrin ngantek kudu di jengkalan gawe. Di mau DKM punten norek sholat ngajigang lah sejengkal sejengkalnya cenderung. Ulah goodbye. Kodro Sibrin kira-kira 1 jeng. Beres dirinya langsung usolli fardhal maghribi salah sarakaati mustaqbilal qiblati adaan makmuman fardulillahi taala langsung ganti tah kalimat lisan urang teh ku ucapan takbir angkatkeun pananganna bari kontakkeun niat dina jero hate timulai hamjah lapad Allah nepi ka rokna lapad akbar kudu kadenge takbir teh dina nalika salat sanajan teu kadenge ku celi batur nu penting kadenge ku celi sorangan bari angkatkeun Allahu akbar kontakkeun niat dina jero hate niat abdi salat berjamaah fardu maghrib karena Allah lamun ibu-ibu salatna di imah niat abdi ngalaksanakeun salat fardu maghrib karena Allah sabab nu pentingna niat mah dina jero hate ulah katinggaleun jeung deui takbirna kudu kadenge Allahu akbar kudu anggeus aya takbir kadenge teu anggeus wah bar oh sing bener Allahu akbar bar ulah komo aya nu kitu unggul ulah kudu kadenge Allahu akbar kitu leres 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 jeung deui nu nyampeurkeun teh leungeun ka luhur pepi kana ieu tabatesna jejebirir ieu kana ieu Allahu akbar lain sirah nu kahareup
kade salah ieu mah takbir kosnu heueuh Allah. Ulah leungeuna anu kaluhur lain sirah anu kahadeu. Leres leres. Mu akbar niat abdi salat berjamaah fardu maghrib karena Allah qasdul fi'li ta'arud ta'yin dina ngalaksanakeun salat palebat takbiratul ihramna kudu sing balalener bahkan aya pahala di dinya sabada takbiratul ihram eureun saukuran maca subhanallah arek asup kana doa ittita eta ge boga pahala ganjaran sunnah alhamdulillah. Beres dirinya ulah poho maca Fatihah sing balalener. Ya lobana ayeuna jelema harayang jadi imam tapi teu diijajahkeun maraca Fatihah. Betul? Betul. Maca Quran belece-belece, maca Qurana acak-acak anu pendek dipanjangkeun, anu panjang dipendekkeun tasjidna teu kabawa eureun kumaha karep. Kade sia dina salat eta maca Fatihah kaasupkeun rukun dina salat. Di mana maca Fatihahna teu bener berarti dina rukunna gajlak hiji, lamun rukunna teu lengkap gajlak hiji mardud ditolak sia salatna. Sok urang mah tartok dararatang ka kiai geus pernah can dararatang ka kiai. Pernah can? Sia dararatang ka kiai lain menta diijajahkeun maca Fatihah, lobana urang mah dararatang ka kiai hayang laku dagang. Arek ngajual imah, hayang deket jodoh. Lamun nyari huntu menta ubar ka kiai, hayang dijampe. Dara ratang ka imah kiai, tapi naha urang dara deket jeung ulama, dara ratang ka imah kiai, tara mararenta diijajahkeun maraca Fatihah. Terus teu? Terus teu? Awas menta diijajahkeun maca Fatihah. Akang, abdi hoyong lancar maca Fatihah, hayang bener munggu anu ngararaji kumaha ieu munggu ahli ilmu maca Fatihah tata carana nu bener tekos kumaha eta teu diparikiran ku urang. Urusan dunia urang pat bebeja kasasaha ge dararatang ka tukang hikmah tapi kunaon giliran maca Fatihah urang tara dararatang ka ahlina. Betul? Betul. Aing ge ti Bogor kuat mangkat ka Cidahu hayang bisa maca Fatihah. Terus datang ka guru ka ditu ka Banten, begitu datang teh ditanya orang mana? Bogor, Bah. Arek naon? Arek kaos, Bah. Arek binador bil gaib, binador, Bah. Meser Qur'anna di koperasi malam Rebo ka dieu deui. Meuli Qur'anna datang diajar maca Fatihah. Pan di Cidahu mah geulah ka Cidahu ngajar Fatihah teh. Begitu ka jero teh. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Cicing kene eta Abah teh can ngomekeun. Palebah sirata. Sirata. Siro langsung bari nunjuk teh bangsat tuang dia cara munyir. Aing ngahuleng bae dicarekan. Luar dia. Ong Bogor maca Fatihah blecak-blece cara luar. Kita hafalkeun deui aing kaluar be moloh geus ngadeg deh. Coba turun teh kunaon mang disentak aing ku Abah biasa na cenah Abah mah lamun kanu anyar sok kitu moal terus geus ulah pundung mang hooh aing dah hayang bisa asup deui ka jero belajar deui eta palebah siro siro heuh maksudna kudu biasa ngabedakeun sin shin sin termasuk sa jeung sot kudu beda leres. Kudu nyuet karena sod mah kudu nyuet ke harap siro gerahayo etong dimonyongkan gitu-gitu kene siya manggus lo gitu siro kudu beda kalau bahas sod mah siro lain sirotol lagi karena sin sirotol lagi karena sin gede karena sama koma siro salah karena sod nyuet ke harap siro kudu ngejewas siro kan siya tak kudu dibagi-bagi maka siro ulah siro kudu bener maca Fatihah komo palbah walau bolin kudu sing bener urang mah lolobana jara di imam teh kana dalwae goiril maghdubi alaihim waladdolin ngan walad naon sia walad kana dod dod matung tung letah antelkeun kana gusi belah kiri pangluhurna walau gerah yo kade kagegel walau kaluhur walau hese makanna leres teu leres teu kan abdi mah aya piceungeureun eta keur Cidahu aya babaturan abdi ge belajar Fatihah mulila 3 bulan teu angeus-angeus dah hayang beunang mahrot nu bener-bener paseh teh bener luar biasa hese datang aya babaturan punten ngan bibirna teu akur jeung batur
Heh, ngomong narada kitu teh kitu hanya nyoh-nyohnya teh kitu ngomongna. Heh, bibirna teh akur bejeng batur. Bener asup ka jero mah Quran. Abdi titah mundur tilu lengkah ngapalkeun heula mahina datang. Cabah teh. Ayo, baca. Bismillahirrahmanirrahim. Eta abah teh cerengeh beseri. Pas beres diangkat eta pol Allahu magnum ya moyan. Eta abah diharep ngomong ca abah. Lulus. Abah na bari ngahulang bari seri teh abah. Bari kitu teh ya. Kalengos. Eta budak di luar balaguna jelema keur antri kabeh arek kararaji manehna bari tulak cangeng iya mah manenut aing mah nya ali ge mah nya mati ha nyuyus iya mah meuli nyanyinya manehna nya mati ha nya aing mah nya ali ge langcung nyuyus. Hamburan mana nama tadi omekun, cok babaturan teh. Abah teh lain tong omekun, siya mah lain omeyane. Bibir siya teh akur jeung batur, tapi eta laga be mun yuyus. Pokona aing mah. Saking ku hayang bisa wayahna maca Fatihah kudu sing balalan. Sing balalan. Sing balalan nartasidna aya 14 panjang pendekna ayatna aya 7. Termasuk hurufna aya 150 genep huruf dina suratul Fatihah wayahna maca Fatihah kudu sing geraragah kudu sing balalan ner ijajahkeun ka guru-guru ngaji terdekat insya makanna dina Quran inna salata tanha anil fahsya wal munkar sesungguhnya salat itu mencegah daripada perbuatan keji jeung munkar nah haloba jalma nu ngalaksanakeun salat tapi maksiat tetep dijalankeun ternyata salatna can balalan ner tong dina praktekna maca Fatihahna ge can pasehah kabeh betul betul makana kudu diijajah insya insya makana kudu ngararaji makana abdi mah untung tuh keur kieu mah nya meuli ngayapak jamaah teh di mana-mana kot narek dugul alhamdulillah ngaji kos gue mati ngali di mana mana gue darah ratangan sok ayah salah nak giliran ngaji mingguan jeng kiai kiai anu darah reket para darah ratang sia kuno nyengir hari ngaji burang anak mahi komo bapak bapak mah ibu ibu tuh kudu ditanya ngaji gak tiba ulama ibu ibu paling rame tuh recet ibu ibu mah pun ngaji teh ngaji setengah delapan setengah genep geus datang ayo sesolawatan bari ngobrol karena sapekor jeung deui bisa ngagabungkeun salawat jalan ngobrol heueuh ibu-ibu tah ai lalaki mah ngaji teh depa bae lalaki mah asup ka musola teh ngan tihang nyaran deui peureum seutik mulai hadorot ila hadorot ila betungkul bae terus ngobrol jeung adina di handap ai bapak-bapak mah leres kiai na beres arek doa cek kiai na wadi cina jamaah arwah huluan cina iya kamar soreng teh tungkul lekabe dan nundutan hari cek kiai na sahajal meninggalkan sholat kewajiban lima waktu bakal didahar ku orai sujail akrob balik tihula udah ku baturan hasil balik tihula ngaji can beres mung aing kiai etama nyonya obay orai cina aing mah aing menengan kiai cina anu ringan siksa anana anu make belut bujair cupang daik cina aing are make orai mesiun tapi ibu-ibu mah uwah kasieun. Salawat ge bari ngobrol ibu-ibu mah. Nyempreng di suarana. Allahumma sholli wa sallim. Eta toa sakulna kuat ngebledu geta. Saking ku kuat mendengar dengan suarana. Eta salawatan bari ngobrol pinter teh ibu-ibu mah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja sareng saha damang alhamdulillah. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kebalikna bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenek dugul deui. Ya Rabbi balighul wasilah. Kebalik aja urang abasonya. Heeh. Allah yok be salawat heeh ngobrol. Ibu ibu mak itu. Makana ngarajina sing gararat. Sok ngararaji insya. Insya. Sing gararat tol ngarajina ulah cara ricing bae di imah. Sok sing gararat tol.
Sabab ganjaran ngaji mah gede, ganjaran anak gede pahala na. Ngahuleng na hungkul jadi pahala. Ngahuleng hungkul jadi pengajian tengah dengengkan kia weh hungkul ngahuleng. Weh gijik dah ayam tetelo. Kia beker ngaji jadi pahala komo dengarti. Julu suka saatan bi majlisil ilmi sahabaya jalman udarek cara ricing di majlis ilmu lata masuk kolaman tanpa membawa pulpen walatak tubuh harpan tanpa menulis satu huruf pun ilmu yang diterangkan oleh gurunya. Khairun laka min itki alfi rokobatin lewi alus lewi gaganti batan urang ngamerdekakan sarebu abid. Alhamdulillah. Bahkan wanatruka ila wajhil alim ningali wajah seorang ulama ningali wajah seorang kiai. Khairun laka min alfi farosin lewi alus lewi gagah tibatan sarebu kuda ta sodak tabi habis sabilillah nuetaku dari sodako kenpikan berperang di jalan Allah subhanahu. Bahkan wassalamu ka'alal alim uluk salam kajal maknu berilmu uluk salam ka kiai uluk salam ka guru ngaji. Khairun laka min ibadati alfi sanatin lewi alus lewi gagah tibatan orang ibadah sarebu tahun. Alhamdulillah. Ningali wajah ulama geus luar biasa komo deui urang daek ngaji jeung nuturkeun naon anu dinasehatkeun ku urang insyaallah bakal bagja dunia sinareng akhirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makana ngaji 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 supaya nyaho tata cara urang ngalaksanakeun salat anu bener insyaallah ulah gagapah. Makan alhamdulillah di dieu mah masih keneh kompak usum corona oge. Alhamdulillah. Di kota mah geus acak-acakan. Di kota mah masjid be masjid sajadahna ge digulungkeun. Jumaah kudu jaga jarak. Komo salat subuh mah jaga jarak. Buaralik teu heula. Dan ieu sieun balik nu ieu sieun balik imam anu amin balik manehna ge sieun. Makana kade di dia mah alhamdulillah masih kene kompak alhamdulillah. Di kota mah di ditu di abdi geus lieur neangan arek Jumat teh hese diliburkan. Masjid diganggu, musala diganggu. Termasuk kegiatan Islam diganggu, acara PHBI tidak boleh mengundang masyarakat banyak. Cukup orang dinya kumpul diganggu. Tapi buktina urang mah imah sisi jalan tinggalikeun. Di perkotaan, diskotik tetap dibuka, tempat karaoke tetap dibuka, tempat wisata tetap dibuka. Kenapa tempat ibadah umat Islam dihalang-halangi untuk beribadah? Betul? Betul? Iya, nu bahaya, aya naon gitu, aya naon, aya naon. Aya corona usada, aya corona kunaon masjid nu diganggu. Kudu nama umumkan ke masyarakat. Dina iya poe. Diturunkan anakku Allah disebutkan virus corona ke negara Indonesia yang berkelanjutan. Saya minta kepada masyarakat jangan lupa memakai masker, silakan, tapi anjurkan dulu syariat Islam, anjurkan ke masyarakat terbaik ku kiai na, ku pemerintahan na, termasuk nusanesna, arahkan kepada masyarakat pakai maskernya. Untuk perempuan jangan lupa tutup auratnya, kalau keluar rumah jangan mengumbar-ngumbarkan orang. Betul. Ari imam masker diwajibkeun nu make masker calana pondok. Arek kumaha coba hayo. Awewe huu di masker luhurna mah ari handapna calana pokek. Masyaallah, cek corona aing teu bisa jalan irung jeung biwir aing jalan liang tai galaga cenah ka dinya. Arek kumaha coba hayo. Betul ini betul? Betul ini betul? Kuduna mah anjurkeun. Hok bae salat teruskeun. Ngaji teruskeun. Ini peringatan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ayah virus corona lain tambah jauh ke Allah, kudu tambah zikir ke Allah, kudu tambah taqarrub ke Allah. Sing malarina ngucapkan abdul zikri fa'lam annahu la ilaha il. Ajak masyarakat supaya arah ringet ka Gusti Allah. Betul? Lain mikiran corona jeung penyakit nah. Leres teu? Yang kagak boleh itu sombong. Kagak boleh. Fir'aun sombong ditenggelamkan ku Allah. Raja Namrud sombong ditenggelamkan ku Allah. Atau orang RT lain, raja lain sombong. Betul ini betul. Betul ini betul. Tetap orang tidak pakai masker, tetap pakai masker. Silakan ikuti keinginan pemerintah. Ada orang taat ke pemerintah. Eta termasuk daripada iman. Betul. Betul. Tapi tolong jangan ganggu ibadah umat Islam. Betul. Jangan.
jangan ganggu kebiasaan umat Islam, betul? Orang Islam, khususnya orang Sunda, baik provinsi Banten ataupun provinsi Jawa Barat, setiap datang bulan Rajab, bulan Maulid, Muharram, teureun-eureun hayang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Yuna Muhammad. Tong dicarek jeung dicaram ku ayana masyarakat anu eling ka Allah, masyarakat tanpa memikirkan apapun selalu mengadakan daripada peringatan-peringatan hari besar Islam, eta teh keur nyampaikeun hayang menang lindungan Allah Subhanahu. Ulah diganggu. Betul? Ya mah mandi diganggu, ampun aing. Kerumunan-kerumunan bubarkeun. Tapi kan kakebo berkumpul dibubarkeun. Awas ini kebo cenah jangan berdekatan, harus bubar. Bubar makana embe tara babarengan aing mah. Sorangan-sorangan aing babarengan make masker eta ge. Leres ya? Leres ya? Awas kudu tambah takarub ka Allah. Betul ini betul. Betul ini betul. Boa-boa ku ayana virus corona ieu teh ngelingan ka urang. Betul? Mana ngelinganana geuningan cek pemerintah jaga 3M. Mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Ka rakyat mah nitahna 3M ari tangkurakna 17M. Betul ini betul. Betul ini betul. Arek kumaha ieu? Beres teh ya? Beres teh ya? Arek kumaha coba hayo. Ayana virus corona kudu mikir. Titahna urang pan kieunya dititah lagi pemuda. Ku pemerintah teh dititah. Mencuci tangan memakai sabun dikocok 20 detik. Bener eta anjuran anak itu. Mencuci tangan pakai sabun dikocok 20 detik. Leres? Leres? Ari santri mah teu kudu di bejaan nyoot cai mah unggal poe. Isu nyoot cai, beurang nyoot cai, komo guru boga kulah bujaer beak. Dijalo bae caina. Leres ya leres? Alasan mecena kermasihan kulah kang padahal mah usup nengklek bae kitu. Leres teh ya? Santri mah teu kudu dititah, santri mah geus nyahoan kumaha tata carana bab toharoh geus nyahoan. Makana Allah mere virus corona, boa-boa masyarakat yang geus pararoho ngarapalkeun deui jampe wudu. Boa-boa masyarakat yang geus tara wudu, boa-boa wajahna geus tara kana cai wudu, boa-boa sukuna geus tara kana cai wudu, leungeun ceulina irungna biwirna geus tara kana cai wudu, makana ku aing dibere virus corona, hayang nyaho sia areling moal ka aing dibere virus corona. Betul. Makana pan dititahna di imah beribadah. Ye salaki-salaki teh dititah ngadidik ka anak-anakna termasuk ka bojo-bojona. Sabab di rumah tangga teh salaki adalah pemimpin. Setiap pemimpin pasti dikita pertanggungjawaban. Cek Gusti Allah, bonganan sia ka kiai tengah waro, ka ulama tengah waro, ka ustad tengah waro. Ku aing dibere virus corona, urus anak parawan jeung pamajikan sia, beusing teh nyaon jampe wudu jeung tara salat. Urus ku sia. Leres ya? Leres ya? Ulah gagabah eta teh ari urang mah virus corona keur mah wegah ka masjid dicaram. Da ulahkeun cenah pemerintah geus lah mah meneng ning HS bae cenah geus HS. Tentuna harah HS kabeh. Betul ini betul. Betul ini betul. Makana didoakeun ku abdi sadayana sing berkah. Amin. Sing dijauhkeun tina virus. Amin. Awas urang mah kudu terus bae terus. Ulah eureun-eureun ngadoa ka Gusti. Nu sok yasinan malam Jumaah. Teruskeun. Nusok berjanji malam Jumaat, teruskan. Nusok zikiran baik malam Jumaat, teruskan. Nusok urang kumpul di masjid dina pangajian, teruskan. Niatan dina hate hayang menang ridho Allah. Kudu sing boga keyakinan, corona makhluk Allah, urang makhluk Allah, urang mah makhluk nu dibere akal, corona mah makhluk nu dibere akal. Maknya nu boga akal, kudu eleh, kudu teu boga akal. Betul, betul. Kudu sing yakin ka Gusti Allah, sing usul ka Gusti Allah, sing gagah ka imanana ka Gusti Allah, dibere virus nu kumaha oge urang mah yakin ka Gusti Allah, menang lindungan Allah Subhanahu Subhanahu. Mudah-mudahan sadayana sing disalametkeun, amin. Sing dibarokahkeun, amin. Sing diraksa dijaga ku Gusti Allah, amin. Sagala rupana sing menang lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin ya robbal. Makana pesen ti simkuring ti orang Bogor kade, ulah tinggalkeun salat berjamaah, ulah ninggalkeun pangajian, ulah lesot unggal poena, awaskeun shalawat ka Kangjeng Nabiuna Muhammad.
Sok awaskeun hayang babari milik rezeki, hayang sehat kana awak, hayang itu hayang ieu hayang sukses, dawamkeun maca selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. 313 unggal poe baca eta, insyaallah ku Allah bakal dimirik rezekian jeung dibere kasehatan. Insyaallah mugia sing aya manfaatna. Amin. Sanaos bari saalit mugia sing aya manfaatna. Amin. Nyuhunkeun doa ti sadayana mugia abdi sing sehat, masyarakat di dina geus sing garagah sing sarehat, milik rezekina lancar, nu can meunang jodoh sing meunang jodoh, nu can meunang pagawean sing meunang pagawean, anu can baroga imah sing enggal baroga imah, nu boga sagala rupa paniatan ya Allah dina wengi ieu sing dikabul. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sata acan ditutup, yuk urang sami-sami ngaoskeun suratul Fatihah. Urang khususkeun ieu suratul Fatihah pikeun anak incu urang, termasuk daripada orang tua urang, indung bapa uyut, termasuk nu sanesna nu geus uih dipayun. Mugi aku berkahna suratul Fatihah nu diaoskeun dina wengi ieu, ku berkahna Isra jeung Mi'raj Kangjeng Rasul sing kengeng daripada rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah bil qabul wa ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihah ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa mawala wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa jami'il awliya'i wal ulama'i wash shuhada'i was salihin, khususan laruhi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu wa khususan hilaruhi. Sebutkan nami karuhun orang masing-masing. Wa amwatil muslimina ammah al-fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لأبده يغفر ويرحم دواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Sakitu wae nu tiasa kasangkeun kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten hadanallahu iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.